Cah Hanuremen Narajang tilu kecamatan di Kabupaten Bandung nyaeta Bale Endah, Dayeuh Kolot Turta Bojong Soang ngabalukarkeun sawatara warga kapaksa ninggalkeun imahna. Warga leuwih milih ngontrak di tempat anu leuwih aman tur henteu kacaahan. Cah anu remen karandapan turta ngeum tilu kecamatan di Kabupaten Bandung nalika usum ngiji ngabalukarkeun sawatara warga kapaksa naringgalkeun imahna. Upamana bae di Kelurahan Andir, Kecamatan Bale Endah. Ketua RW 06 Syah Budin nembrakeun dilalawakna saeutik naya 10 kepala keluarga anu ninggalkeun imahna turta ngontrak imah di tempat anu leuwih aman tina caah. Perkiraan 10 rumah. Emang ditinggalinnya itu tidak ada orang atau gimana, Pak? Ya, tinggalnya ngungsi aja itu sementara. Iya. Tapi kalau nggak hujan, nggak banjir juga kosong, tetap ya, kosong. Iya kosong, karena sudah ngontrak di daerah lain. Syah Budin ngimbohan eta ketak teka paksa dilakonan warga lantaran kegiatan sapopoena jadi gejet balukar caah. Ari dijual imah eta warga teh teu ieuh laku lantaran saban usum ngijih teu weleh kacaahan. Syah Budin miharep aya tareka anu leuwih nyata ti pamarentah lantaran tareka anu sarila ieu dilakonan masih tacan mawa hasil anu maksimal pikeun ngungkulan caah di Bandung Tebeh Kidul. Rezi Tia Prasaja, Bandung TV.